geus dibubrakeun sadayana masih kena berat parahu teh. Akhirnya karena estuni ieu salah sawios pilihan Allah. Wah, ieu kusabab teu aya nu ngelehan ceuk nakoda teh wayahna we mah kudu dikocok, diundi sanu aya karana dirinya wayahna we kudu luncat teu tapi urang sadayana teu dilelep kabeh kudu aya hiji nu dikorbankeun. Ternyata pas dikocok Nabi Yunus alaihissalam. Ini bukan suatu hal yang kebetulan, bukan. Akan tetapi Allah sudah mempersiapkan rencana di dalam kisah tadi. Akhirnya Nabi Yunus kubra ke laut langsung tidak dilagak ke laut non cina laut non teh laut non dina gambaran laut non teh nyata laut hiu punya yang ibu kan ditinggali lalu ningali YouTube nya laut hiu teh ageng alit bu. Bu katanya sanes di laut mas ageng bisa sehingga sekali lagi Nabi Yunus alaihissalam bila ku eta laut. Dalam kisah aku eta Nabi Yunus alaihissalam salami dina naon salami dina lebet eta laut teh lain jika urang. Lamun urang kira-kira bu hek dileg-leg ku laut hek hirup eneh tadi ngajeur beuteung laut teh bari kumaha urang. Eureun urang mah lamun cerik teh mah beureun cerik we humpunya menggogoran bari nggogoran hoyong aya mantosan. Berbeda dengan Nabi Yunus alaihissalam. Di situ baru Allah mengajarkan kata Allah Subhanahu wa taala bagaimana hambaku menunjukkan apa yang dia perbuat ketika berada dalam situasi yang tidak memungkinkan. Reko gorowokan jeung lauk sahaun kuping atuh naon sampai ke aya teu aya nyana HP teu ujang-ujang teh aya HP dalam aya gerak kana leuweut lauk HP hirup kenehnya. Tapi apa yang ditunjukkan oleh Nabi Yunus alaihissalam karena Nabi Yunus seorang nabi dia sadar tidak ada zat yang memiliki pertolongan selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi sanes solusi nu dipilari ku Nabi Yunus teh sanes kumaha carana kaluar tina jero laut sanes. Tapi Nabi Yunus menyerahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu. Kusabab naon? Kusabab anjeunna nyeurkeun ngaos istighfar. Nu terkenal di Al-Qur'an, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal terus eta istighfar tadi auskeun ku Nabi Yunus alaihissalam tanpa sedikit pun ada keraguan, tanpa sedikit pun menyalahkan ya Allah kenapa aku harus dimasukkan ke dalam pertigaan teu aya penyesalan sama sekali. Ternyata apa yang terjadi ku fadilah anjeunna getol ngadungan ku iskul andong nu kakoncara Gusti Allah walasna bina-bina an wahidna salamet bahagia. Maksudna naon? Ternyata baru disitulah Allah memberikan pertolongan. Allah mampu memberikan pertolongan bukan melalui makhluknya yang lain, bukan. Akan tetapi langsung Allah tunjukkan pertolongan melalui apa? Allah ketuk kata laut Nabi Nuh cek bahasa orang laut Nuh nanti diperintahkan langsung ke Allah wahai laut Nuh buru-buru utahkeun Nabi Yunus alaihissalam ka darat. Sehingga salah selamat. Pelajaran naon kene urang? Pelajaran penting kene urang dina kisah Nabi Yunus alaihissalam omat. Ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan cobaan kepada kita jangan sampai salah langkah. Nu pertama kurang kedah dipilari teh sanes pertolongan makhluk heula sanes. Kadang kurang masuk itunya. Makanya kenapa Allah sering membuat kita kecewa dengan banyaknya cobaan yang tidak pernah henti-hentinya. Kenapa Allah sering membuat kita kecewa dengan banyaknya doa yang belum sampai saat ini dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala? Sabab urang mah seueuna berharap ka saha? Bantuan manusia seueuna berharap ka bantuan makhluk terus makana tong aneh daripada seueur ayeuna diijabah seueuna kecewana ku pan kieu nya ari berharap ka makhluk mah ieu mah contoh sederhana ieu nya lamun urang ieu damel naon we damel mah enjing teh tanggal 1 pasti harapan dina pikiran urang naonnya cek urang we besok gajian daya tabu pagi-pagi teh nu aya pikiran teh naon gajian urang ada aya mu tangan gajian aya mu tante sabab naon isukan tanggal 1 kan hanya salah langkah yang kita ambil saat acan aya nampi gaji teh urang fokus bahwa rezeki urang teh bakal bersumber tina eta gaji ayeuna naon pas isukan bos teh teu dongkap kecewa teh tah kecewa aduh borogan geus diarep-arep geus diagendakeun geus gajian rek naon rek kontrak ka ditu ka mana ka warung ibu di mana itu teh di mana-mana seueur kantos itu naon nu terkenal na karedo sampai ini. Ternyata karena salahnya harapan kita yang kita gantungkan bukan kepada Allah tapi kepada makhluk
isukna teh Bu tadi teh bosna teh dongkap, aduh kecewa aku. Tadi narek bunga-bunga akhirnya jadi isukan deui anggar bosna teh datang kene Bu, keur nyaba ternyatanya. Itu contoh sederhana ketika kita salah menggantungkan harapan kita yang kita dahulukan kepada makhluk. Bukan suatu hal yang tidak boleh ketika kita minta pertolongan kepada manusia, bukan. Karena memang kita adalah makhluk sosial yang tidak mungkin terlepas daripada bantuan orang lain. Cuma yang salahnya itu adalah caranya. Yang pertama harus diambil berarti naon heula tunjukkeun heula ka Allah supaya naon minta wasilah ka makhlukna. Contoh sederhana kieu Bu. Namun orang bergaduh sama tan namanya. Orang biasa ngelamun gaduh sama tan depan rumah tutup lobang gali omong namun kasaha abang naon cenah akhir kali teu bang emong jeung eta bang emong namun ajis 2 juta nya canggih digoangkeun karek saminggu sekarang kataran deui saminggu kataran deui jigana ieu nya lagi tah lamun urang hoyong lunas sametan nu pertama kana disebutkeun terus sampai acan namut ieu nya sampai acan namut ka malukeun nyuwunkeun heula ka Allah ya qadiyal hajat cek bahasa Arab nama teu biasa kalau ku Arab teu biasa ku Sunda we da Gusti Maha Kawasa nun Gusti anu nyumponan sagala pangabutuh abdi teh teu gaduh sametan hoyong gerak lunas dak lamun ngandelkeun caroge ieu usaha mah tapi ka 10 tahun ge teh mah lunas sametan teh mun teh nya saking bageus dan Gusti Maha Kawasa di mana wae Gusti nunjukkeun jalanan tos pasrah itu ke Allah, tos nyerahkeun sarena ka Allah nanti ikhtiar bari namut mun teh tapi ku melalui caroge yakin insyaallah lamun cara atau sama pas itu Allah akan memberikan jalan keluar dengan tidak disangka-sangka. Bukankah janji Allah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala likulli syai'in qadara. Ayat naon teh? Ayat dinar yang diaoskeun lamun urang gaduh pangabutuh gaduh kasusah aoskeun perbanyak ayat tadi. Ini hafal sadayana? Hafal teu? Teu iki aoskeun ka ibu-ibu kitu mah ayat 1000 teh lah itu sebatas ayat 1000 dinar tuh. Pangan disebut ayat 1000 dinar teh saking mahalna luar biasa. Kita harus ke ibu-ibu mah ayat dinar tadi santeran hari ayeuna di hari ayeuna dicaroskeun ka ibu ya. Di papatani hiji orang cewek di salsa. Nah, ini grup dikirim ke ibu dikirimnya. Siap Bu? Siap Bu. Amalkeun lamun tos kenging amalan tong diantep di juru Bu. Kenging amalan teh buru-buru simpen di juru ira awe teh pernah kae jeung pernah ini besar awas deui we kos bieu istighosahnya. Kenging amalan istighosah. Ada Korea geus kieu ngadoan kosan bagian ustaz kewe jeung ustaz. Dari jalila mah Korea. Nah, lamun kenging amalan minimal atuh salingon sehari punya unggal Jumat. Pribados saat kos kenging di amalan Bu alhamdulillah selain diaoskeun di dieu di majlis misalnya sampai sami sok diaoskeun. Ame naon? Ame sadayana rata kenging ka berkah buih deui kana kisah Nabi Yunus alaihi salam. Ternyata kunci pertolongan Allah teh terletak di mana? Terletak dina masalah keyakinan hati urang, dina masalah ketika kita memasrahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun kalau masih ada keraguan yang ingin nyalahkeun ka Allah, bohongan saha? Bohongan urang masih kena ragu karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah harus dinikmat Bu. Sanes rek sombong naudzubillahi min dzalik. Sanes rek adi bumbu bayung putus, sanes ngani rek sedikit cerita ka ibu-ibu. Harus dinikmat di mana-mana hati tos yakin seyakin-yakin ka Allah Bu. Aya hiji kisah ieu Bu kisah teh. Aya hiji ustad leutik ieu mah lain ustad gede lain. Ustad biasa we ieu we sok kini ibu-ibu leutingan. Gaduh ajis Bu ngan 100.000 nah 100.000 apa aya namanya kebutuhan zaman ayeuna seueur teu? Seueur Bu. Hari waktu nak bayar kontrakan teh isukan nanti 100.000 aya kontrakan teh apa aya kontrakan 100.000 ayeuna. Bujeng Bu mun aya we sagede lomari
Daerah bungan ku sabab ya hatina geus yakin rek mun teh rek namut-namut ka saha tah bu namut biar usaha teu wani teu pati wani teh teu mata-mata teh naon sababu tah ngamprakeun atuh bu namun teman kabatur rek ngamprakeun naon bu pirang kita berarti ngamprakeun moal percantengan moalnya pasrah we ka Allah bu cariosna eta nya kisahna angkat bener tepan ada ngaranna ku ustaz leutik tara dihareup ku calik teh di juru calik biasa itunya beresna tepan anu jauh lah usah diaturan linking ke pada duhur supaya tak isukan punya nah kita usahanya tertolak aku nah yang utara teh meureun rek hadir we maka hadir teh teu gini bu teu dangdang teu ngawean biasa we ini sarung koko calik tadi sami tos tadi di juru we aya tos beres geus ngantosan sababaraha menit teh bu usah ngana kapain teu berani juga aya pesanan deui Wajah kata usahanya bu, masya Allah dia pertolongan di Allah. Kuih deh, tahu mah usahanya. Anda tadi harap benar riungan hari, kos dia piraku yang 55.000 usah terangkan mohal tuh. Paling yang berani 50.000 cik usahanya. Kan iya mah tawakal we ka Allah esuni niat lillahi taala. Gara-gara cariosna acara bu, dari acara teh syukuran biasa awasan kos kurang gitu punya lamun syukuran kos yasin beres singkat cerita bu kusabab kita di dina hati geus yakin ka Allah Subhanahu wa taala kumaha isukan nu penting mah kami masrahkeun urusan ka Allah ikhtiarna atos mun teh mah nya damal saja bina pas ternyata pas balik pulang teh Ustaz alhamdulillah teu mumajan ya kami jajan kurang kali cenah bu pas dicawak teh geus lain ada biasa bu wih agung cariosna dibuka beusigna sabaraha 500.000 cenah bu sila masya Allah padahal pangkos bingung murek namun da sidik punya isi atuh namun teh bu cobi abi teh turantu namun artis ka ibu bu turantu nabi sabungan turantu moal aya wala kaya namun artis ka ibu teh turantu teu gaduh tanawan geuleuh bu teu gaduh sertifikat jeung gaduh sertifikat naon teu gaduh bumi geus gaduh kan usah kitu dina kisah naon bu pelajaran penting kangge urang sami sanajan eta kisah teh can kudu benerna cik bahasa omongna tapi pelajaran penting urang biasa diambil sami kos sumberang Nabi Yunus alaihissalam ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi mulai sekarang ketika apapun masalah kita jenisnya apapun itu baik dari segi masalah anak rumah tangga ataupun masalah yang lainnya yang pertama harus dicari solusi adalah ke Allah dulu baru kama ulah dibalik urang masuk ieu usaha heula rek non tawakal mulai sekarang balik dulu ngadoa heula geus doa kayak ikhtiar tos ikhtiar ngadoa deui urang aya harapan dan ngadoa urang teh atos kieu oge salah oge lamun kieu bu ngadoa we hukum ngadulung ikhtiar teh aya eta salah teu salah bener eta ge salah keneh eta teh namina teh bohong teh anu kitu teh jiga urang lapar lapar tergiat ya Allah abi teu lapar ayo terus kalau teh lapar-laparan uang nanti bari yang dipilih teu agar moal waratnya nah gitu kurang gitu lah mengadukan ketika engkau terus berdoa kepada Allah tapi tidak ada reaksi dalam aplikasi doa tersebut eta ge sami eta teh bohong maka sekali deui kuncina tinggali kisah Nabi Yunus anjeunna sate acan nyuhunkeun pertolongan ka sanes teh uihkeun deui sadayana balikeun ka Allah Subhanahu wa taala paham alhamdulillah pada itu insyaallah saterusna ali utusan ke-22 nyaeta jenengan Nabi Zakaria yuswa 120 anjeunna acan pisan Gusti maparin putra sabada anjeunna ngaduman ka Gusti dikodarkeun kagungan putra lalaki panjenengan Yahya anu jadi nabi Rasul nomor 20 di berarti ka-20 teh sabaraha Nabi Yunus teh saha Nabi Yahya alaihissalam Nabi Zakaria heula Nabi Zakaria sabaraha Nabi Zakaria tah ari kisah Nabi Zakaria mah ieu teu saalit ari kisah Nabi Yunus mah banyak perumpamaan di kula teu aya namanya hari kisah Nabi Zakaria mah sampai detik ieu masih kena hayat diucap ku Allah ku sapertos kisah Nabi Zakaria naon teu acan dipersihan keturunan
lamun urang di antara salah sawios urang teu acan dipasihan keturunan ke Allah Subhanahu wa taala, mampu ulah nyalahkeun Allah Subhanahu wa taala. Komo lamun ngadu anak kos ikhtiarna kos maksimal eta luar biasa. Tinggal pasrah ke Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang jangan di zaman ayeuna rata-rata nu can dipasihan barangkali ke Allah berarti emang tos 10 tahun ya rumah tangga Canggarung putra kene. Tapi dibandingkan sareng Nabi Zakaria putra acan aya naonan. Nabi Zakaria seberapa tahun? 120 tahun Canggarung kene murang ka? Ari ayeuna di zaman ayeuna Bu. Aya teu tah? Paling lami aya paling teh lami 10 tahun. Disampurkeunana eta Nabi Zakaria ketika dicobi Allah belum diberikan keturunan oleh Allah Subhanahu wa taala hiji teu pernah suudon ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi naon? Nabi Zakaria selalu yakin bahwa kenapa sampai detik ini Allah belum memberikan keturunan kepadaku? Mungkin kata Nabi Zakaria alaihissalam ini adalah yang terbaik. Mungkin boleh jadi ketika Allah memberikan keturunan kepadaku saat ini akan membuatku lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira orang kosnya mau kalinya can. Doa urang biasanya di zaman ayeuna mah urang naudzubillah kadenya dimulai detik ayeuna jangan sampai kita menjadi orang yang justru malah membuat orang lain jatuh. Mana contoh salah satunya orang dan tempat jatuh hiji. Sederhana biasanya sok terjadi di kalangan hiji. Aya panganten anyar tos 3 tahun can garung barangkali cek urang teh anyar eta mah geus 3 tahun kawin nanti can boga-boga budak. Nah di ditu mah karek oge sabulan geus boga budak. Eta teh teh jangan salah. Itu mah karek satahun geus garung barangkali. Intinya jangan pernah membandingkan antara satu dengan yang lain. Ayo masih barangkali saha? Allah. Apakah dengan seringnya maaf seseorang misalkan melakukan ikhtiar dengan istrinya akan menjadikan itu anak secara yakin? Tidak sama sekali Bu. Dalam Allah ta'acan wakosna masian amanah kayak dijalani Bu. Moal Bu sanajan istrina subur mutemanya carogena subur dan moalnya putra kita moal Bu. Sebab naon? Ya namanya anak itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu suatu hal penting. Muntema diantawis urang aya nu can garung barangkali husnudon ka Allah. Muntema aduh abdi geus rumah tangga geus 5 tahun rumah tangga tapi can garung ka barangkali hiji tanah teu sifat husnudon ka Allah kos kalida sabotos kaya ya Allah anu ngasumah rumah tangga 7 tahun sampai detik ini kau belum memberikan amanah kepada guru di SD negeri Allah tahu yang terbaik untukku. Mungkin boleh jadi ya Allah ketika nanti aku punya anak tersebut akan melupakanku terhadap dirimu ya Allah. Jadi kalau mentos kalau kemudian itu mau jamin galuh putra jeung nu teu galuh putra teh dipayun Allah mah aya benten aku sadayana sami nu tos galuh putra eta hamba Allah nu can galuh putra hamba Allah. Justru sebaliknya mungkin boleh jadi ada orang yang ketika dia sebelum punya anak dia soleh Bu. Sebelum punya anak dia rajin ke majelis, umpamanya pengajian dia hadiri semuanya, ibadah dia luar biasa. Tetapi ternyata setelah punya anak apa yang terjadi? Abi mau ngawas itu ada budak, rewet itu geningnya. Berarti lawan Allah muji ke urang teh. Kita diuji oleh Allah melalui anak. Ayeuna barangkali geus ageng. Udah kita dalam arti ngawas ayeuna teh malah nyambut bisa sekolah malah nyambut segala rupina. Kita sedang diuji atau tidak? Sedang diuji. Semakin Allah berikan kita banyak anak, ternyata bukan semakin mendekatkan kita kepada Allah, tapi malah sebaliknya. Makanya kurang keseringan doa, Rabbi habli minas sholihin. Kata Nabi, Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a innaka antas samiul du'a. Kata Nabi, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina. Tadi itu doa harapan bulan minta kepada Allah ketika Allah sudah amanahkan kita putra maka minta agar apa? Agar anak tadi mampu menjadi anak yang semakin membuat kita dekat kepada Allah. Jadi mungkin barangkali itu ternyata ayana kos kedua barangkali itu semakin membuat orang semangat ibadah ke Allah. Usahab dos ayana barangkali semakin membuat orang semangat angkat kepangosan. Cik bahasa korot pengajian barangkali di Gegeno bari di Ais bari no, bari ayeuna bobo yang sejabina yakin
sabab ieu teh kewajiban di Allah. Jangan sampai dengan adanya anugerah dari Allah malah menutup kita semakin dekat kepada Allah. Sama dengan kisah Nabi Zakaria alaihissalam. Luar biasa Nabi Zakaria. Apa sabar tahun Bu? 120 tahun. Akhirnya nanti wujud seperti itu. Sampai 120 tahun. Akhirnya tahun. Ternyata Nabi Zakaria setelah Allah coba dengan cobaan tadi terlambatnya mempunyai anak, hingga suatu ketika Allah kabulkan doanya, yaitu diberikan putra yang bernama Nabi Yahya alaihissalam yang menjadi Rasul dan juga Nabi yang ke-23. Ya, kisah ia sekaligus Bu pelajaran terakhirna kami urang. Ternyata sabab buah kesabaran daripada Nabi Zakaria alaihissalam menanti sang buah hati selama berpuluh-puluh tahun, akhirnya Allah anugerahkan satu anak yang mana anak tersebut Allah jadikan juga sama seperti beliau, yaitu sekaligus Nabi dan juga Rasul. Keterlambatannya punya anak Nabi Zakaria alaihissalam ini sekali lagi menjadi pelajaran penting bagi kita. Mungkin boleh jadi Allah belum saatnya mengabulkan doa kita karena waktunya belum tepat. Karena yakin setiap doa yang kita panjatkan itu apa kembali Allah akan kabulkan di saat waktu yang tepat. Sekali lagi Allah akan memberikan apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Lalu kurang ngadoa can dijawab Allah berarti Allah ieu lain kebutuhan anjeun. Sanes eta ngan saukur kahayang. Contoh urang nyeukeun mobil. Cuk Allah teh maneh mawa ka dijabah boga mobil dan maneh mah can butuh kana mobil. Namun sababna lamun maneh geus boga mobil ke bakal bohong. Nah kitu eta terus dengan kawan. Nah urang can beunghar-beunghar. Misalkan ieu mah usaha pienyi ku disusuk di lundungnya usaha teh. Tapi dah can beunghar-beunghar teh mah. Yakin ini kalau tadi cek Allah tidak maneh moal beunghar. Ngan bakal cukup we. Ai beunghar ngomong kan bakal cukup. Mending beunghar tapi sacara mending enak biasa tapi cukup tah. Mending dua anak. Mending beunghar tapi Kalau macam mending dua anak. Nah, sekali deui sinyakin. Setiap apa yang kita minta kepada Allah akan diberikan ketika sudah tepat waktunya. Mungkin kalau sekarang ketika kita berdoa tapi belum ada kabul dan ijabah dari Allah, itu belum saat yang tepat. Nah, maka mudah-mudahan melalui pembelajaran tina kitab tauhid ya khususnya tentang kisah para nabi, khususnya tadi kisah Nabi Yunus yang mengajarkan kita berserah kepada Allah dan juga kisah Nabi Zakaria yang mengajarkan arti kesabaran kepada kita sehingga jangan orang semakin jangan jalmi anu yakin ke Allah Subhanahu wa taala bagi sabar karena namun bidupasikeun ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terakhir Bu, akhir jabatan kami sabaraha? Sabtu depan. Sabtu depan sami deui orang nyungkeun doa we sasarangan ka Allahnya, orang nyungkeun mudah-mudahan agenda nu parantos diagendakeun Sabtu payun hiji acarana masih aya dina kalancaran, kemudian masih aya dina kaberkahan. Atuh sadayana utamina masih dipasihan jalan rezeki ku Allah sehingga orang biasa satu sama lain memberikan arti dan solusi dalam artian punya peranan Bu. Jadi lamun urang hirup di alam dunia teh kedah gaduh peranan Bu. Buktos urang perjuangkeun agama Allah. Ulah sampai kakeun urang teh terang kana kasayan. Ngan terang itu tapi aplikasi teh aya. Signal sing jiga sing jiga bangkong. Bangkong dina naon? Bangkong dina kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Cek bangkong teh. Bangkong di sana ngangkutan cai cek urang eta ku cai ngangkutan ku bangkong rek kali mansur terus kita agen biasa moal dah. Moal, tapi cek bangkong ku hari ngangkutanan memang gitu ya cai ngangkutan ku itu teh sabaraha. Tapi setidaknya lamun abdi ditaruh ku Allah, abdi tos aya usaha bahwa abdi aya dina jalan anu laras. Sabarang kitu sanajan dipasingkeun urang teh mah ada abdi mampuna sakieu mun teh mah. Tapi kurang kayak kertek tina hati rek ngabukoskeun bahwa urang bela agama Allah, urang ngagungkeun Rasulullah. Tah di mana-mana ditaruh ku Allah teh tos aya buktos Bu. Tos aya buktosnya. Tos aya catatan perjuangan urang sakali deui. Mungkin dina wakosna mudah-mudahan sadayana dipasihan kesehatan, diberikan rezeki sehingga biasa berjalan kalian berkah. Amin ya rabbal
alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa Muhammad wa sallallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain. Amin ya Allah rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan alimin. Hamdan yuwafi ni'matahu bi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karim wa li sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Ghafar ya Ghafar innaka antal khairul ghafirin ya Fattah ya Fattah innaka antal khairul fatih. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat wa tabi bainana wa bainahum bil khairat rabbik bil warham wa anta khairur rahimin la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa jannata wa na'udzu bika min sakhatika wa nar wa bizani muqim as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal wa innaka antas samiul alim. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana min ibadika as-salihin waj'alna min akhlil khair wa la taj'alna min ahli syarri wa tu'il bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir fa inna taysira kulli asir 'alaika yasir. Rabbi yassir wa la tu'assir fa inna taysira kulli asir 'alaika yasir. Allahumma yassir lana kulla umurana min amal dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka ijabah bismil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.